Mantap kare dah. Balik ya mah. Ah. Sia. Ya, ngopi lah di dieu lah. Weh, seger lah. Nahan geura teh angin ngagelebug tuh di dieu mah. Eh, Mang ning aya. Eh, mana Bu Haji? Lain sengaja we rek ka dieu. Kade euy ngopi kitu. Oh, mantap tuh Bu Haji katanya kopi hideung mah lah. Kuat hade kitu. Oh, Mantap lah. Aya naon itu? Eta urang teh puting teh eta ucing garelut dina luhur eta kaciri pisan eta kenteng nyorolok. Bisi Oh. hujan dah ayeuna pan geus bar-bar hujan. Heeh. Oh, pangmenerkeun. Oke lah atuh lah ieu mah cek Oh, kopi sok ya, we mantap. atuh lah, tenang. Lain Bu Haji kopi deh. Oh, aya kitu urang mah datang mawa Ah, atuh. aya itu urang kopi mah loba tadi bawa sema. Oh, Kopi mah. Aya tamu ka dieu. Oh, Oh, atuh ari aya mah. Ngopi di dieu nyantai ge lah. Oh, dah geus beres. Eh, urang cokot lah Bu Haji. Siap lah. Ade wae euy aya tamu tuh. Tamu ti mana cenah? Ah, Bu Haji. Wes, Kopi kita resep teu? Oh, bae lah naon we. Eh, cenah kitu kopina. Oh, nu hideungnya. Oh, wah. Oh, atuh. Beak. Wes Nu we. hideung mah tah aya ge ieu ya. Oh, eta naon? Oh, susu. Oh, iyalah susu we. Lah, eta atuh. Mawana nu hideung mah geus gede ieu tadi teh semah teh atuh. Oh, geus we ieu. Nah, sakitu Bu Haji lah cairna tuh. Ngopi teuing. Geus lah. Aduh. Sapi. Geus naon teh siap ih. Hei, ah, mau ulin soalen. Aing geus aya-aya deui. Oh, lama ke Bu Haji ah. Ya mah geus bakon geus di ditu. Oh, Hei, geus kumaha teu hayang ulin, hayang jajan tapi teu boga duit. Obat dia nama beak tuh anjing. Dah ngamen-ngamen euweuh mere, soalna euweuh kabegug jula. Lain bisa naon atuh cingan. Oh, udah bisa naon, udah teu bisa naon atuh nyanyi teu bisa. Atuh nya rek anu mere duit kumaha itu bisa naon mah sia mah. Ih, aku mah Oh, kumaha tuh ngamen teh. Lagu naon atuh cingan. Oh, teu bisa euy, lagu naon euy. Oh, nyasa anu rek mere duit atuh sia teh itu bisa nyanyi mah. Nyanyi da, oh sungguh terpaksa. Oh, lajen teh kepaksa. Aku menyanyi membawa suara kenangan hati. Bisaan wae euy. Merdo tapi Ora. merdo mah euy. Ngan sakit kitu na atuh bisa na ka ditu na wah deui teu bisa. Atuh diajar heula sia teh maca. Ari eta. Beh, Surya rek pamit teh kumaha tah? Wah, eueuh tah mah. Hah? Eueuh tah mah da kudu aya hujan ka dirinci ka atuh buat tah mah. Keur halodonya Oh, ya. ini mah keur halodo. Aduh ampun. Pemain satapak atuh mah. Wah, komo jangan lega kieu babaro ka satapak. Barisan mah lagu-laguna paraho deui. Heeh, geus Urangna. nya peh. Heeh. Untungnya geus beak eta nih. Geus beak bapak bapak di ditu nepi ka unu mere ieu aing lah cacakan. Nah, mau aing nu mere atuh nyanyi ge teh bisa. Heuh, cacakan urang lagu bieu teh lagu sungguh terpaksa tuh sugane gitu maksa mere gitu. Seolah dipaksa ku urang. Eh, nah. Eueuh atuh. Untuk naon atuh mah duit teh. Oh, yang jajan cenah urang teh karunya. Ya tuh mana minta Bu Haji lah. Heeh, urang geus sirikan di eta ketiga ti Mang Edi teh moal tah. Oh, Teu moal duit urang ge. Soal tuh bere Bu Haji teh karunya. Oh, teu moal Nya duit. tuh, Haji. Tadi dinya meureun aya tadi. Nya tuh Haji tuh Oh, moal mere duit kopi atuh. unggul. Kamu teu mere duit? Tuh, mere kopi unggul. Kopi atuh kopi. Hah, Ah, si Edi. Kopi ieu teh mah mere. beak. Ini sakala pisan etanana sakala eueuh duit teh mere. Duit awas Kopi eta. eueuh. Ah, mere kopi unggul, mere kopi geus beak tadi ditinju pan. Wah, merane geus aduh mantap kare dah. Balik dia mah. Eh, sia. Sia, tadi bere teh haram jadah. Itu atuh dibere teh sia teh. Balik ting naon eta teh. Buruk itu ngamen teh. Di dibere mah biasa we atuh sia teh. Baik pisan. Lain lah eta bet ngamen sagala. Oh, rupa-rupa pisan.